Kiwari Kabupaten Sumedang Boga Creative Center minangka tempat keur ngumpulna kreator dina mang pirang widang. Eta gedung anu dingaranan Sumedang Creative Center teh mangrupa wangun kahaat pamarentah daerah keur nangtayungan pihak kreator. Eta hal teh dipiharep mampu mendalkeun mang pirang kreativitas seni jeung budaya di Kabupaten Sumedang. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nyorang kunjungan gawe ka Kabupaten Sumedang keur ngaresmikeun gedung kreatif center anu pernahna di sabudeureun Bundaran Bino Kasih. Saestuna, eta gedung kreatif center teh diwangun tur tadi taratas ku pamarentah daerah rukun gawe jeung pamarentah provinsi. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil miharep jeung lengan gedung kreatif center teh mampu nangtayungan sakumna seniman sa Kabupaten Sumedang. Sangkan leuwih kreatif dina widang seni tur budaya anu gede mangpaatna keur ngaronjatkeun widang ekonomi daerah. Sajroning kitu Bupati Sumedang Doni Ahmad Munir ngeceskeun eta gedung kreatif center teh mangrupa amanah anu kudu diriksa salawasna sarta dimangpaatkeun kalawan hade. Kukituna sakumna kreator di Kabupaten Sumedang boga prestasi anu nyongcolang anu mampu nyambuangkeun ngaran hade daerahna. Doni Ahmad Munir ngebrehkeun nagara sarta pamarentah saukur jadi instrumen keur ngaraharejakeun masyarakat salah sahijina pangwangunan fasilitas sarta prasarana anu dipibutuh ku masyarakat. Kukituna masyarakat digeuing sangkan salawasna ngajaga sarta ngamangpaatkeun eta tempat kalawan hade sangkan karaharjaan warga turta bangsa bakal terus ngaronjat. Diki Guntara, Bandung TV.